وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum lima wa tadhakkur wa tadhkira wan naf'a wal ifam wal hasa wad du'a wad dilalata ala Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ani wa bi'ulumihi ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ali baitihi ajma'in wa jami' syuyukhina wa masyayikh syuyukhina khususan Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani, Sayyidi Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad, Sayyidi Syekh Ahmad Sahibil Wafa Tajul Arifin wa Mahaji Syatibi wa Mahaji Qurtubi Ki Haji Abdullah Abnu wa Mahaji Tubagus Bakri bin Tubagus Sada Sempurna Mahaji Mahmud bin Yang Salim Mahaji Mastura Ki Juba Asyari Ki Asar Siki Asar Siki Mahaji Masabi Alam Jaram Mahaji Mahaji Sahaji Bayis bin Saranggar wa khususan ila hadrati Syekhina wa Murabbina Syekh Muhammad Zainal Abidin Ba'asul Ashar khususan musarrif hadzal kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad, Syekh Ahmad Sahibil Wafa Tajul Arif madadana bi madadihim wa a'ada alaina min barakatihim aghithuna bi idznillah aghithuna bi aunillah aghithuna bi fadlillah nas'alukum wal ijabah wal ijazah wal istita'ah wal istiqamah wa taysirul umuri qada al hawaiji wa daf'il balaya fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin, Allahumma iftah lana bi futuhil arifin, Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da'i wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Syai'un lillahi lahumul Fatiha. Dikana sayyidina Nasatul Mustaqim wa suratul ladzi an'amta 'alaihim.
Bagi orang tua santri atau wali santri yang sudah berada di pondok pesantren, diharapkan semuanya bisa hadir di majelis beserta anak-anaknya. Kenapa? Supaya bisa satu majelis duduk dengan anak dan anaknya satu majelis duduk dengan orang tua. Dan itu luar biasa sebenarnya. Duduk satu majelis diajar ngaji jeung budak urang, budak dilu urang dilu diu. Lain ieu mah bapana datang teh ceuk bapana lah di dieu itu jangan mereka teu bosan maneh teh ngaji moal poe. Teu kohal itu. Jadi sengaja kenapa menjenguk anak itu sebaiknya pada saat manakib supaya bisa duduk satu majelis dengan anak. Diharapkan kedepannya adalah tidak ada lagi pertentangan antara orang tua dan anak. Jadi itu para saya ada saguru sailmu ngajuit wae ngajuit. Jadi supaya bisa duduk bareng. Engke teh di imah teh pan kolotna inget teh ceuk akang ceuk kitu. Engke teh budakna ngomong bapak mah kos teu ngajinya gitu. Jadi lebih indah itu seperti itu. Dan saya sendiri pernah merasakan seperti itu. Saat anak saya mondok di Tambak Beras, dia duduk bersama teman-temannya. Saya duduk di situ ikut ngaji juga. Jadi kita tahu arah pengajian anak kita itu kemana. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taqabbalallahu minna wa minkum karim. A'udzu billahi minasy الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Dengarkan entong kieu Bismillahirrahmanirrahim. Tidak, harus ada dengung setelahnya. Him. Kenapa kita ada tahsin? Supaya panai al-fatihah meureun dipake waktu salat. Launa qos ta minhu minha ay harfan la batalatis salat. Lamun ku salira dikurangan saharap batal naonna. Salat teu sah Fatihahna teu sah salat. Itu makanya perbaiki bacaan. Wah, tarekat mah nu penting hate mang. Dan ningali cau eueuh cangkangan ngagoler di jalan sanurek mulung. Itu ya, harus diperbaiki juga bacaan. Ulangi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah laula yukallimuna Allah aw ta'na ayah kadzalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqawmin yuqinun inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira wala tus'alu an ashabil jahim. Berapanya? Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil muradi. Hanya Allah dan Rasulnya yang maha mengetahui hakikat dari maksud ayat ini. Orang makur cacarakan, kita hanya belajar. Bagi yang berada di luar yang sedang mengikuti secara streaming, silakan dibuka surat Al-Baqarah ayat 118 dari tafsir Al-Jailani. Kan ayat-ayat di pinggir-pinggirkan ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon maaf kepada para kiai, para ulama. Kami tidak bermaksud menggurui. Saya di sini hanya menjalankan amanat pangresa UA. Beliau setiap ba'da asar sebelum manakib melaksanakan kegiatan kajian tafsir Al-Jailani. Sebelum beliau wafat, ba'da asar itu langsung kajian tafsir Al-Jailani. Tetapi setelah beliau wafat, maka ba'da asar itu kita awali dengan ziarah terlebih dahulu. Nanti kedepannya insyaallah kepada seluruh pengurus Iqomah Nusantara dimanapun berada harus mengikuti dulu ijtima' syahri, pertemuan bulanan atau musyawarah bulanan yang dilaksanakan setiap ba'da zuhur di majelis pusaka. Di sana diadakan kajian-kajian keorganisasian. Kadang-kadang orang itu bagus dalam ngaji kitab, bagus dalam bacaan, bagus dalam pemahaman, tapi pas masuk di organisasi nggak bagus. Kenapa? Karena memang organisasi itu dibutuhkan pengalaman, keberanian, dan yang terutama adalah harus memiliki jiwa leadership atau kepemimpinan. Orang yang baik berorganisasi siap dipimpin dan siap memimpin, seperti itu. Jadi siap jadi makmum, siap jadi imam gitu. Kadang-kadang kebanyakan orang itu siapnya jadi imam saja, tidak mau jadi makmum, atau lobana nu siapnya jadi makmum. Tak jadi imam rewas. Begitu. Bijil we dongeng si kabayan di Jawa. Imam nate mang-mang. Ini lila itu dengan astagfirullah cek si kabayan. Munur. Eta ajenganna rewas titah munur. Maju si kabayan, Allahu Akbar. Pan sama masjid teh takbir ka beta. Allahu Akbar. Tuh ku aing mah sakali ge jadi teruskeun. Atuh jadi batal deui. Bismillahirrahmanirrahim. Qala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil muradi. Wa qala alladzina la ya'lamuna. Wa qala lan us ngucap sapa alladzina lain obat kuat ini. Pan aya di Sukabumi mah alladzina. Sapa alladzina wong akeh la ya'lamuna ora pada weruh ya alladzina. La ya'rifuna tegese ora pada weruh ya alladzina zuhurallahi ing zahire Allah wa tajalliyatihi lan pangkat mulyane Allah, pangkat jelase Allah, bihasabi asma'ihi kalawan ngitung-ngitung piro-piro asma'ne Allah al-husna kang bagus, wasifatihi lan piro-piro sifate Allah al-ulia kang zukur, fi kulli anin ing dalam saban-saban mangsa, wa sya'nin lan tingkah, la nuqbilu ora narima kita hadzal hukma ing ikilah hukum, wala nu'minu lan orang ngaimanan kita bihi kalawan hadzal hukmi, laula yukallimuna lamun ta ora micarana ing kita sopo Allahu Allah musyafahatan hale gawe lambe bi anna hadza kalawan satune ikilah iki kaul iku nasikhun kang nyalin rajihun tur kang unggul, wadaka utawi mongkono kaul iku mansuhun kang den salin marjuhun tur kang den unggulaken, au tadi atawa nekaaken sirona ing kita alallahi ing atase Allah man ing wong yadda'i kang ngaku iman ar-risalata ing pangkat dari rasul opo ayatun ayat muljiatun kang jelas tadullu kang nuduhaken ya ayat ala hadzal hukmi ing atase ikilah hukum bila ihtimalin kalawan ora narima puyang payeng akhirin kang wewene, walaula hadzal lamun ta ora nono iki wala zakalan ora nono mongkono akaul lam nukbil mangka ora narima kita hu ing ieu kaul, walam nu'min lan ora iman kita bihi kalawan ieu kaul, wala nastabid lan wala tastabid lan ojo gawe ado tuan ya akmalar rusuli lewi mulia-muliane piro-piro utusan minhum saking ieu alladzina la yu'minuna. Hadzal qaulu utawi ikilah iki kaul id ing dalem mangsa hadzal qaul kadzalika kaya mongkono qala alladzina qala wus ngandika sapa alladzina wong ake kafaru kang pada kufur ya alladzina lil anbiya ikadue piro-piro nabi al-madina kang dingin kabeh min qablihim saking sandurunge ya alladzina mithla qaulihim alisa umpamane pangandikane ya alladzina bila tapawutin kalawan orang nono sili dingini bal balikta tasyabahat dari menyerupani opo kulubuhum piro-piro atine ya alladzina al-munkiro tukang inkan al-mukhmiro tukang abang lihadhil abatili kadwe ikilah iki piro-piro batal al-mumawahati ana mumawah pangneangan ke mumawah mufa'alatun mumawwahatun fa'alana berarti namanya
Mumawahatun fa'alana mufa'alatun. Duh maksudnya Allahumma salli ala sayyidina mufa'alatun fa'ala mauhun mawaha mawaha itu apa tafsirnya? Wal mumawahatu kang piro kang den samarakeun ma'ana hale sumber tane utawi ingsun iku qad bayyana teman-teman wis mertelaaken kita ingsun agung al ayati ing piro-piro ayat al munazzalati kang den turunaken adalati turkang nuduhaken ala tauhidina ing atase nunggalaken kita liqaumin kanwe kaum zawil qulubi piro-piro kang anduwene ati sofiatin kang suci an kadril inkari saking kokotor inkar yuqinuna kang pada yakin ya alladzina biha kalawan ya ayat sawaunil ayatu pada uga anane ya ayat iku pada uga anane ayat az-zahiratu utawi kang zahir alal afaqi ing atase piro-piro perkara apak wal anfusilan piro-piro nafsu wa hum utawi ieu kaum iku la nuha la bisa teh wa hum utawi kaum iku lana kata itu lin himakihim gitu ya liin himakihim naon tahakum karena angguguyokna kena ieu kaum fi kadril imkani ing dalam kokotore kongang wal inkari lan inkar la yarji ora den arab la yurja ora den arab minhum saking ieu kaum al imana ing iman wal iqrar lan iqrar Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad wa qala alladzina la ya'lamuna dan berkatalah orang-orang yang tidak tahu orang-orang yang tidak tahu jadi kita itu asalnya tidak tahu terus dikasih tahu karena dikasih tahu jadi ada yang tidak tahu ya pengetahuan itu kalau diketahui jadi ketidaktahuan aku tahu lalu aku tidak tahu lalu aku cari tahu sehingga aku tahu itu naon mang oh masker paragi naon itu jadi nyaho deui paragi nutupan beungeut ngarah naon ngarah teu ku corona corona teh naon setiap ada pengetahuan pasti ada ketidaktahuan dan seperti itulah berputarnya pengetahuan mungkin loba kanyaho teh mungkin loba katenyaho. Kenapa orang yang paling berilmu menjadi orang yang paling merasa tidak berilmu? Karena semakin banyak ilmunya, semakin merasa kurang pengetahuannya. Beda jeung santri nu aya mah santren. Karek bisa jurumiah, geus jadi pangustadna. Balik ka imah teh ngawak ke ka kolotna teh. Tak ngaji atuh Pak atah teh itu bisa jurumiah acan puguh ka bisa na karek sakitu gak apa-apa
Karena kalau orang pertama punya itu selalu ingin memperlihatkan kepunyaannya. Orang yang pertama malu itu selalu ingin memperlihatkan. Nah jadi gitunya ngomong jadi salahnya. Itu. Lain kalau orang sudah segala punya, maka yang dia pikirkan pasti apa yang tidak dia punya. Maka sepatutnya seorang yang sangat berilmu dia merasa tidak berilmu. Maka seharusnya dia jadi tawadu. Karena setiap pengetahuan pasti akan menghasilkan ketidaktahuan. Lalu bagaimana supaya pengetahuan ini berubah menjadi sesuatu yang bermanfaat? Tukang bahasa Sunda we apan itu di belah itu tuh eta na streaming. Katanya orang aduh ini bahasa Sunda. Ayo we naon geura teh naon? Naon cenah? Apa itu? Ya apa itu curang. Baik. Maka setelah kita tahu itu, kalau kita belajar tasawuf, kita rubah dari tidak tahu menjadi tahu, dan dari tahu menjadi mau. Pan lamun dari tidak tahu menjadi tahu, dicarilah pengetahuan, justru malah tidak tahu, lalu dicari lagi pengetahuannya, semakin banyak pengetahuannya, semakin banyak ketidaktahuannya. Kan begitu, benar tak? Ini pan tadi kita si contoh kan, ya naon ya, aqua, nyaho tak aqua, bigil, kerdi kumaha, kerdi inum sih, mau maboknya, pan jadi tanya hore wae, mau, emang cai naon jerona, teh ayo ya nanya. Jadi semakin ada pengetahuan, semakin ada maka sempurnakan pengetahuanmu dengan kemauan, dengan amal. Nah dengan tarekatlah kita merubah pengetahuan menjadi kemauan. Tahu itu di sini. Nah hulu maneh. Mau itu di sini. Nah hate urang jengkal. 2 jengkal. Berapa jengkal? Ting akang mah ponok suganya eta sirahna beheungna lamun anu jarapah mah meureunnan beheungna meureun 8 jengkal. Coba jengkal sabaraha jengkal? 2, saya 2 jengkal. Dekat atau jauh? Dekat. Banyak tidak yang kita pengetahuan yang tidak kita amalkan? Banyak, padahal jauh atau dekat? Jadi yang sulit itu pertama mencari tahu, yang kedua merubah menjadi mau. Karena tidak setiap yang kita ketahui itu kita maui. Nyaho apa we ge loba ada bogo makan perkahiji gitu. Moal yuk sabaraha we 11 bogo kabeh bogo abdi malah. Wah bisa. Mau berubah menjadi mau. Jadi dengan berzikir itu sedang mengolah pengetahuan menjadi kemauan. Itu dikir teh. Lain dikir teh jadi ngalamun neangan nu can boga kumaha jadi boga. Duh, sugane geus diajar tarekat atau pamajikan teh nawahan jadi 100 gitu. Ngadon kariweuh-riweuh. Sugane geus diajar tarekat mah mobil teh jadi ngaalusan. Nah yang begitu-begitu tidak ada. Justru dengan kita belajar tarekat, belajar dari tahu menjadi mau. Belajar dari mau menjadi melakukan. Belajar dari melakukan menjadi merasakan. Belajar dari merasakan menjadi mencintai. Dan belajar dari mencintai sampai kepada titik inti cinta, yaitu ridho dan wusul. Itu. Jadi belajar apapun kita
Tujuannya adalah wusul atau sampai kepada Allah. Ulangi, wa qala alladzina la ya'lamun, dan berkatalah orang-orang yang tidak memiliki pengetahuan, belum tahu. Ya'lamu itu fi'il mudhari', berarti dia bukan tidak tahu, tapi belum tahu. Orang yang tidak tahu, kurang pengetahuan, namanya orang bodoh. Orang apa? Saya mau tanya, yang hadir di sini orang bodoh atau pintar? Oh, pintar sekali. Coba yang aku pintar, tahukah kamu bagaimana caranya merubah bensin menjadi gas dalam turbin? Berarti bodoh. Yang tahu tentang fisika, dia tahu ngalogat tidak? Banyakan tidak. Yang tahu ngalogat kitab di kobong nyaho atau kumaha caranya nuklir? Tidak. Berarti banyak yang tahu, banyak juga yang tidak. Berarti wajarlah kalau kita ini disebut orang bodoh. Tong amak goblok sih disebut bodoh kai. Pugu kurang kanyaho. Nah, untuk merubah orang bodoh menjadi pintar harus diberitahu. Maka banyak-banyaklah cari pengetahuan. Kemanapun kaki kita melangkah, kita sedang diberitahu oleh Allah supaya kita mendapatkan pengetahuan. Tidak apa-apa. Dan tidak tahu, bukan tidak tahu, belum tahu. Yang repot yang tidak mau dikasih tahu, tak terima karena tidak mau dikasih. Jadi dia mah tidak mau, bukan tidak tahu, tapi tidak mau tahu. Orang yang tidak mau tahu namanya orang tolol. Orang apa? Bodoh itu kodrat manusia, tapi tolol itu sifat pribadi. Dia tidak mau tahu, padahal manusia itu qabilul ilmi, bisa mencari tahu. Inilah ya'lamuna, orang yang belum tahu. Belum tahu apa? Piraku tanya hon. Ay la ya'rifuna zuhurallah. Dia tidak mengenal. Ini beda lagi. Di dalam memaknainya, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah, bukan hanya pengetahuan yang dia sampaikan, tapi juga perkenalan. Setiap yang dikenal pasti diketahui, tapi tidak semua yang diketahui pasti dikenal. Betul atau tidak? Ini yang hadir tahu nggak presiden kita siapa? Siapa? Atau bapak-bapak saya nyebut ke presiden ini Jokowi. Sopan atuh seeutik. Kang Haji Pro Jokowi atuh kan geus jadi presiden urang. Daek teu daek. Siapa presiden kita? Bapak Jokowi Dodo. Makanya 2 periode karena Dodo kan. Baik, Bapak Jokowi Dodo. Tahu? Kenal enggak? Enggak. Jadi beda antara tahu dan kenal. Orang itu kalau ketemu bukan mau saling mengetahui, tapi saling mengenal. Kenalan dong. Biraku setenya aing, oh lain tahu kamu manusia, makanya ditanya. Ih, kamu mau menikah kasar? Iya dong, aku mau bukan makhluk halus. Tahu. Maka nanti tadi ditempokeun wae gede nyaho geulis itu. Mantak nyamperkeun teh tina nyaho teh hayang jadi wawuh, jadi kenal. Jadi yang dimaksud dengan di sini la ya'lamuna menurut Syekh Abdul Qadir bukan hanya mengetahui. Karena hampir semua orang tahu, mau muslim mau kafir, bahwa Tuhannya umat Islam itu siapa. Anak kecil aja tahu kan gitu. Jadi kalau anak-anak itu cukup mengetahui,
Kalau orang tua itu harus mengenali bahkan sampai merasakan. Nggak percaya, budak mah di TK, kepala, pundak, lutut dan kaki, pinggul digoyang, bertepuk tangan, gitu di TK mah. Dengan nyahokeun ngaranna. Coba nunggu karolot kieu lain. Kepala, nah kira-kira pundak tangkep, lutut dan kaki, pinggul digoyang, mengerang-ngerang gitu. Beda kalau lain ukurnya, bahkan merasakan gitu. Mentak lamun aya kolot naik motor ningali di hareupeun motorna aya knalpot rada alus teh. Ngalamuna beda jeung budak ngora. Cek budak ngora paling wih eta knalpot awewe meunik alus kitu. Eta budak ngora carasa. Kolot mah lain kitu eta knalpot kitu mun dipaut dina gigit tilu sakumaha teh sorana. Beda doy. Ya supaya menyegarkan suasana. Kan hewan itu kalau dikasih begitu biasanya segar. Ayalah yang arifuna, orang-orang yang tidak mengenal zuhurallahi, zahirnya Allah. Allah siap. Tenang, santai bro. Di depannya ada ba. Jadi orang-orang yang tidak mengenal tewawuh karena zahirnya Allah. Ini kita juga jadi termasuk di sini, Pak. Lamun la ya'lamuna, tidak tahu Allah, kita tahulah Allah. Ini tidak mampu mengenali zahirnya Allah. Wa tajaliyatihi, dan jelasnya Allah. Dalam semua makhluk ini, Allah itu zahir. Allah itu jelas. Mana tolok ukur zahir dan jelasnya Allah? Bihasabi, tak untung aya baan, lamun eueuh baan di masih ada. Bak kumaha mang mantakan ngaji alatna teh. Bihasabi asmaihil husna. Kita mampu menzahirkan Allah. Kita mampu membuat Allah itu, menyatakan Allah itu jelas. Karena Allah sudah memiliki asmanya yang bagus. Kalau kita lagi gerah, panas, harudang eta gerah teh tuh. Naon sih gerah mah paragina baju eta mah kerah. Gerah, panas. Lalu tiba-tiba datanglah angin sepoi-sepoi. Komo geranya bari diuk tengah poe beteng sebeuh hiliwir angin tiis pan oleng panon teh geuningan Allah mun keur mawa mobil angin sepoi-sepoi enak enggak? Kalau lagi gerah hareuda aya angin ngahiliwir enak tidak? Nikmat tidak? Siapa yang memberi kenikmatan? Jelaslah bahwa ada asma Allah dalam angin sepoi-sepoi itu. Saat kita melihat pemandangan alam, ini bahasa angkatan laut sebenarnya, sahabat-sahabat yang di angkatan laut yang sedang menyaksikan. Saat pertama kali menginjakkan kaki di pulau terluar, pulau-pulau di luar. Kata angkatan laut ada Jawa luar, ada luar Jawa. Kalau Jawa luar itu seperti Madura, itu Jawa luar. Ongkos pulau sejen disebutnya Jawa kene. Bawean itu masuknya ke Gresik, jadi Jawa luar. Kalau Sumatera itu luar Jawa. Kade lieur gitu lieur deh. Jadi liar. Biasanya katanya kalau kita ke kepulauan-pulauan baru, wih indah kayak di Hawaii. Kos nu pernah ke Hawaii?
karena baru 1 hari. Mulai 2 poe loba orang Indonesiaan, kayak di Bali. Mulai 3 poe rada hese sinyal, hese nelpon, kayak di Labuan Bajo, atau Raja Ampat, Papua. Mulai duit beak, daharen eueuh, sinyal eueuh, kayak di Nusa Kambangan. Saat kita melihat keindahan Allah alam, lalu kita mengatakan, wih, indahnya jaringan alam ini, betapa indahnya alam ini. Tidakkah kita mampu melihat Allah yang sudah mengindahkan semuanya? Tidakkah kita mampu menembus pandangan kita bahwa Allah lah yang membuat semuanya menjadi indah? Allah sedang menzahirkan asma'nya dalam semua makhluk. Nah teka dohir kumaneh Allah teh, apaan Allah ningalikeun sifat jeung asma'na dina sakabeh makhluk? Atau hanya makhluknya saja yang kamu anggap hebat, kamu tidak menembuskan kepada siapa yang menghebatkannya? Maka saat mata kita tertutup dari menembus pandangkan kepada yang menghebatkannya, saat itulah kita masuk kepada kaumun la ya'lamun. Teka harti deh. Ya teh ngomong bahasa Indonesia sok dianggap batur mana muka urang. Di mana-mana orang ningali sakabeh perkara. Asok ningali tara. Ieu uing perkara lain. Ningali ka uing. Katingali uing ieu. Katingali kunaon? Ku irung pantes teh perhatikeun. Numpuna ku irung katingali. Ya cek nu bodoh mah sakieu teh ngaji teh rada jago beureunya kitu nya. Hebat. Siang hebat. Heeh, saha nu ngahebatkeunana? Nah tuh make muji si Aang, pujina mah saha we? Si Aang ge ulah ngaku nya. Ai hebatnya. Bodoh. Saat kita memandang kehebatan, kemuliaan, keagungan dari yang kita lihat, dari yang kita dengar, dari yang kita pegang, dari yang kita cium, dari yang kita rasakan, lalu kita hanya buntu sampai di situ saja, maka kita masuk pada reng-rengan kaumun la ya'lamuna ay la ya'rifuna, jelema nu teu ma'rifat. Tapi saat kita melihat segala sesuatu, lalu kita tembuskan kepada asma'nya Allah wa sifatihi, dan kita tembuskan kepada sifat-sifatnya Allah al-ulya yang maha tinggi, fi kulli anin dalam setiap waktu, wa sya'nin dalam setiap keadaan, maka kita sudah termasuk orang yang mengetahui qaumun ya'lamuna. Hese mang nembus pandangkeun teh hese nya, hese teh sabab lain teu katempo sabenerna mah. Tapi teu katempo ku panon batin. Kunaon make teu katempo ku panon batin? Panghalangna loba teuing. Tingali uing katuruban ku ieu. Oh, dulur-dulur di dinya aya eueuh. Eta area di dinya di hareup. Geuning teu katingali. Kahalangan. Jadi lu kudu dieuweukeun teh nu ituna atawa panghalangna? Panghalangna su. Ari teu tembus ka Allah teh ituna nu teu eceung lain. Ieu hate urang mah loba panghalang. Leungitkeun panghalangna biqauli la ilaha illallah. Ta eta teh keur ngaleungitkeun panghalang. Ari kitu teh bakeko gitu. Maka dengan Allah itu nanti seperti main petak umpet. Kuntu kanzan makhfiyan. Aku adalah gudang yang tersamarkan.
Fa khalaqtul insana likai u'rafa. Aku ciptakan manusia supaya dia tahu kepadaku. Jadi tugas urang teh nembus pandangkeun sakabeh perkara ngarah wawuh ka Gusti. Lamun ayeuna si cepot nakol sirah Semar ku cepot benetuk sirah Semar tadi takwa ti kabeh nyawa cepot henteu layang orang waru cepot di dalam cepot itu bahasa Jawanya jadi jorok itu bagong udah bagong jadi kasar di cek urang Sunda hanya teh hese akunna Jawa jeung Sunda mah hese bagong teh cepot teh cepot nakol mastaka saha Semar kawalat teh cepot jadi kudu dihukum sahana cepot tapi kasebeleun teh cepot Semarna teu ngamek nah make teu ngamek da ceuk Semar nah da si cepot mah teu bisa nanaon nu nakolkeun mah saha dalang kawalat moal dalang moal dan nu nyebut kawalat na ge dalangna jadi Semar bisa ngadat kusaha deui udah halan deui sedengkeun aya dalang sorangan atau lobaan nu sejer mah naon ngaranna panayagan itu dalangna mah sorangan mantak teu bisa ngawangkong tek silih temal kuat padu omong dah hese dalangna hiji jadi lamun aya jelema ijideun ka urang ayeuna geleun ka urang amak tong urang entong da dikitu kedege kusaha ku dalangna saha dalangna Allah paling cek urang aduh eta Allah benih gaya euy noel ka urang la ilaha illallah kahartos Kang ieu mah geus pibanguseun atuh bejaane lang ieu goblok si cepot tapi banguseun kita karena kadang-kadang manusia itu buntu di makhluk tidak tembus kepada Khalik ujung-ujungnya capek di makhluk nada teu kudu capek sateker Allah mah bisa Allah ngabeungharkeun maneh ayeuna bisa teu kudu simsalabim sate Allah teu kudu kun payakun da boga kunna Allah da boga payakun da Allah atuh dah di bisa nah atunya abdi make miskin dapat eta mah nanya nahana oge ku saha deui ku Allah nih keur naon atuh Gusti abdi dihirupkeun di alam dunia ngarah urang menang pelajaran da antara tujuan jeung perjalanan jauh kene perjalananana wah teka harti kurang amang terang nu balap henteu balap mobil balap motor di sirkuit boga foto sirkuit teh maneh lain biskuit sirkuit gitu mana coba uhan geuning dua kali tengah sekali uhan geuning tah sirkuit balap ya pada balap ya aya balap mobil aya balap lempang ari garis setar di mana di dinya tuh aya garis finish lagi di mana di dinya tuh siap dor mundur lumpati nepi sok juara bener juara gelo eta balap teh gentleman start your engine up your gun ready to go 4 5 3 2 1 batur lompat karep mundur ngat maju deui nepi menang moal justru aya keberhasilan teh ku aya kukuriringan heula na pengkolan ti balik lah aya nu nubruk ti tukang nyengsol lah
nyangsang heula eta nu rame didongengkeun mah eta. Kayak tenepi kadinya jelema bobogohan. Kenapa ada perbedaan dalam setiap cinta? Cintanya sama, perempuannya sama, tapi yang membuat indah itu cerita mendapatkannya gitu. Keur kasih eta mah urang edan hayam gebeak genep wae yang ditumalkeun cerita. Itu. Nah, jadi Allahnya itu sangat dekat, tapi perjalanannya begitu jauh. Kita dimiskinkan oleh Allah, disusahkan oleh Allah, direpotkan oleh Allah, supaya kita mampu mengambil hikmah dalam setiap Lalu siapakah yang akan membuat berhasil dalam satu perjalanan? Dialah kawan yang menemani kita. Kawan di dalam tasawuf bukan di depan, namanya guru. Nu diharap ngajarkeun eta ngaranna guru. Nu ditukang ngadorong eta ngaranna pendidik. Nu maturan digigir babaturan teh eta ngaranna pembimbing. Nu diharap ngaranna ustaz. Nu ditukang ngaranna murabbi. Nu maturan ngaranna mursyid. Perjalanan ini terasa sangat menyakitkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan, wahai mursyidku. Jadi kawan itu kepada siapa? Mursyid maksudnya. Karena mursyidlah yang menemani kita. Bahkan katanya, kita itu sudah jadi muridnya walaupun belum ditalqin. Karena nanti kita akan mendapatkan talqin. Jadi geus dibimbing heula ti awal. Begitu. Sudahlah, itu panjang ceritanya. Jadi orang yang tidak tahu itu adalah orang yang tidak mengenal kemuliaan Allah, jelasnya Allah dalam setiap perkara dan setiap tempat. Jadi katutup panon hatena tina ningali zahirna Allah jeung jelasna Allah dina sakabeh perkara eta disebutna qaumun la ya'lamun. Wala nuqbalu hadzal hukmi. Kami tidak bisa menerima hukum itu. Wala nu'minu bihi, kami tidak bisa menerima itu. Cek jelema-jelema anu kitu. Cek jelema-jelema anu poek panon hatena. Cek jelema-jelema nu teu bisa nembus pandangkeun ka Allah. Jadi sunah diwayaingan. Kata orang-orang yang tidak bisa menembus pandangkan ruhaniyahnya kepada Allah, tidak mampu melihat zahirnya sifat Allah, zahirnya asma Allah, mereka katakan nehi, kami tidak mau menerima apapun yang kamu sampaikan. Kami tidak mau mengimani apapun yang kamu ucapkan ya Rasulullah. Laula yukallimuna Allah, lamun Allah teu langsung ngomong ka urang. Lamun bener sia boga Allah, sok atuh cenah ngawang ka aing capek jeung sia mah. Goblok eta jelema. Mana Allah nake Allah ini udah ngomong. Mana cenah boga Allah nih ngomong. Katanya punya Tuhan, mana? Kok Tuhannya nggak ngomong sama saya? Aku Tuhanmu. Begitu. Pandi nabi lemah sok ayat awang-awang tadi kan. Kisanak nak. Akulah Tuhanmu. Aku batuk Tuhan kebesekan. Daudud wae. Jadi mereka itu orang-orang kafir itu tidak mau menerima ucapan Rasulullah karena tidak mampu menembus pandangan. Mana Allah teh mana Allah?
Musyafahatan, lamun arek ngawangkong teh mau patingali harus terlihat bibirnya itu kayak gimana punya Allah teh. Oh iya, Allah aya bibiran gitu. Bi anna hadza nasihun rajihun. Omongan ini yang bisa dilihat langsung, yang bisa didengar langsung itu rajih. Sedangkan kamu mengatakan bahwa Allah itu zahir, itu marjuh, mansuh, tidak bisa diterima. Ini yang nasib. Lamun benar orang kayak itulah, lamun benar Allah teh aya mana ning teu katempo, mana ning teu katingali hebatna, wadul palsu mansuh. Cici ko nya kumaha ngayakeunana tuh. Teu sabaen. Ngajak Allah ngawangkong kada mau panggil kuing. Duh, nuju sibuk Allahna. Atau lamun teu bisa kitu autatina ayat. Atau kalau tidak, datangkan tanda-tanda bahwa Allah itu ada. Datang ayat ini lain, ayat Al-Qur'an lain. Pan ieu keur macakeun Qur'an beureun nya kumaha teuing. Tatina ayat apa eta keur diomongkeun ku sia teh ayat ini. Datangkan tanda-tanda bahwa Tuhan itu ada yang bisa kita ajak ngobrol. Mulji'ah jelas tadullu ala hadzal hukmi, menunjukkan bahwa hukum Allah itu zahir. Bila ihtimalin akhar, teu kudu make pikiran-pikiran anu sejen, enggak perlu pakai otak-otak yang lain. Wala hadza wala dzaka. Kalau memang kamu tidak bisa mengajak Allah ke sini ngajak ngobrol jeung saya, atau kamu tidak bisa menunjukkan tandanya Allah itu ada, lam nuqbil wala nu'min bih, kami tidak akan menerima dan tidak mengimani. Wala tastab'id ya akmalar rusul minhum hadzal qaula id, Allah mengatakan jangan kamu mundur wahai Rasulullah saat mereka mengatakan seperti itu, kata Allah, jangan kamu mundur, jangan kamu pasrah, jangan kamu menyerah apabila ada kaul seperti itu. Kadzalika qala alladzina min qablihim, karena seperti itulah omongan-omongan orang-orang kafaru lil anbiya il madina, orang-orang yang kufur kepada para nabi-nabi yang terdahulu. Min qablihim min qaulihim, dari sebelum mereka, dari ucapan mereka, bila tafawut, tanpa ada perbedaan. Teu kudu mundur, teu kudu ringrang Kangjeng Nabi, da lain karek ayeuna eta kafir ngomong kitu teh lain, tiba heulana ge geus kararitu. Ka uing teh mah ayeuna teu kudu ringrang aang, padang aja jelek, padang ngagogoreng. Da ti zaman ka bapa manehna ge kitu. Dejavu teh muncul film ayeuna. Kejadian yang terjadi kepada orang tua kami sekarang terjadi lagi kepada kami. Dejavu. Nah, teu kudu mundur Kangjeng Nabi da kos kitu. Bal tasyabahat qulubuhum, tapi sebenarnya mah saliru, lain salingkuh, saliru teh naon atuh tasabuh teh? Saliru teh naon? Samar, pahili, paliron. Nah, pahili dan paliron itu jahat semua. Bapak-bapak itu yang suka menghili-hilikan dan meliron-lironkan. Qulubuhum, hatinya, al-munkiratu, yang ingkar. Ini harus diketahui dulu bahwa posisi manusia yang diajak ngomong itu ada 3 di dalam ilmu balaghah. Ada khalidihni anil hukmi, naon cenah? Taraddud anil hukmi, inkar anil hukmi. Ada orang itu yang hatinya itu khalidini anil hukmi, memang dia nggak tahu apa-apa. Ada yang tarodud anil hukmi, setengah-setengah kanyahona. Jadi mang-mang aya nu inkar, memang geus asapang nyahona teu akur, pan kana torekat ge kitu. Aya jelema anu memang polos teh nyahona naon kana torekat. Ngilu we.
aya anu lain cenah bejana pan torekat teh keur lain keur bangsa urang, lain cenah bejana dikir kitu mah pan sesat, lain cenah bejana kitu beja eceuk cenah cening gitu we awang. Ada orang yang sudah jelas aing pernah maca, wah langsung dina kitabna temenang aya tabaruk dina torekat, tuh tingali kitabna naon kitu ngaranna teh, naon kitabna teh ieu teh Tanwirul Qulub, dina tirab Tanwirul Qulub eueuh eta diajar dikir eueuh, tabaruk ngalap berkah wukul eueuh, memang eueuh aya dina Naksabandi mah, aya dina Qadiriyah mah aya tingali aya Tanwirul Qulub torekatna naon, aya maneh mah nu diomongan Qadiriyah heuh aya make dalil Naksabandi atuh pan lieur maju linceng kieu atuh lah maksudna mah ari ngawangkongan ka lalaki tapi omonganna omongan ka awewe hungkul mantakan make kutang sia teh ceuk lalaki oh piraku aing make kutang begitu. Pak anak saya nangis-nangis pengen pakai kutang, pengen pakai rok, pengen pakai apa, padahal itu kan dilarang oleh agama. Wah piraku jangan dilarang, mohon masalahnya putra abdi pameget gitu. Nah baik, tasawwur al munkir, aina munkir nu inkar. Jadi dia merasa sudah tahu tentang itu, lalu dia menolak. Ta inkar mah tarodud, tadoyub, tadon, berlawanan gitu. Al mukhmirati nu hatena teh kotor. Li hadhil abatilil mumawahati, karena ieu perkara-perkara batil anu samar ma'ana cau Allah. Teu kudu ringrang Kangjeng Nabi. Da memang geus kitu ti zaman baheulana kafir mah. Dina hatena teh penuh dengan kebencian, penuh dengan amek geuleuh mung akur. Ma'ana bari kaula saur Allah qad bayyannal ayati, geus ngajelaskeun tentang tanda-tanda keagungan Allah al-munazzalati nu diturunkeun ad-dalati nu nuduhkeun ala tauhidina kana tauhid kita liqaumi yuqinun ka kaum-kaum anu yakin zawi qulubin safiyatin nyaeta saha nu boga kayakinan teh nyaeta jelema-jelema yaitu orang-orang yang zawi qulubin safiyatin yang memiliki hati yang murni an kadril inkar, jauh dari kotoran inkar. Jadi sebenarnya nu mawa urang jauh ke Allah teh lain Allahna, tapi kotorna hati urang ti Gusti. Kan tadi udah dijelaskan dengan penghalang. Terlalu banyaknya penghalang dalam diri kita sehingga kadang-kadang membuat Allah itu kita katakan tidak ada. Padahal Allah terus memberikan bimbingannya, ayatnya, keagungannya kepada kita, tapi kulantaran hatena kotor. Kalau kiatulah mang ada jelema nu teu nemponon ngaranna, hah? Kitu ya pokona mah jelema nu teu nempo nya, sabab buta di Sunda mah jadi raksasa. Hah? Baong di Bandung mah jadi badung bade. Tapi pokona mah kitu orang tidak melihat. Di jebeat amakeun moal di senyuman bungaheun moal da kunaon teu ningali aya nu teu ningali kitu mun sare kumaha apeureum isu teh abong keneh keur beuntan ge da teu ningali sare da gerek beuntal we teu peureum. Baik, orang yang tidak melihat dia tidak bisa melihat orang lain. Begitupun orang yang buta mata hatinya, orang yang kotor hatinya, orang yang disesaki hatinya dengan kotoran, dia sulit melihat tanda-tanda keagungan Allah. Itu da ceuk nu geuleuheun mah nu bener oge salah, ceuk nu bogoheun mah nu salah ge balikan deui da ceuk nu geuleuheun mah nu bener ge
salah. Cek nu bogoheun mah nu salah ge. Jadi persoalanana lain dina bener jeung salahna, tapi dina ijid jeung bogohna. Kardas teu? Maka tidak perlu kamu habis-habisan menjelaskan siapa kamu kepada orang lain. Teu kudu nyebutkeun da anak mah pan anak teh ida ari aku mah saya teh. Wah, teu kudu mang bau sumut. Man qala ana waqa fil ana, jelema nu sok ngomong-ngomong ana eta teh ngicing nantina cubluk bau semua. Karena tidak perlu kita menjelaskan siapa anak, karena orang yang membenci kita tidak akan mempercayainya, betul? Dan orang yang mencintai kita tidak butuh penjelasan karena dia sudah cinta. Mentak kumaha ngaguluyur we, meni ayeuna nu ngahargaan teh meni nyereng ngadat teu pira teu dicium leungeun goblok eta budak kamari aing ge nyaho. Pugu batur keur jadi cangking sia diuk dihanap, lamun dicium leungeunna sia katungkup. Aya aki-aki dihanap abdi teh cium tangan eta ngadatna. Ninggang abdi cium tangan rungkad ka manehanana eta pingsan. Tu pun jadi serba salah ka aing teh. Lah nu kitu-kitu wae atuh tempoman sahana tadi si cepotnya nempo saha dalangna tos beres. Jadi yang membuat mereka seperti itu karena hatinya yang kotor. Mereka teh saha beureunan kafir. Ieu kudu dijelaskeun we. Ari kafirun teh segatna naon? Isim? Asupkeun wazan? Fa'il, kafirun asupkeun wazan? Berarti isim fa'il. Ari isim fa'il teh kumpul antara fi'il jeung fa'ilna mantak disebut isim fa'il, disebut isim maf'ul teh kumpul antara fi'il jeung naonna. Oh, jadi dina kafirun teh aya jelema aya sifat kufur. Jelema nu ngabogaan sifat kufur ngaranna naon? Boa-boa ya. Jangan-jangan atau boa-boa teh. Masih ada sifat kufur dalam hati kita? Jawab sih ya. Saat datang waktu sholat, apa kita langsung ingin pergi atau kita malas? Membangkang terhadap perintah Allah itu kufur atau tidak? Esok ini orang tinggalin berjamaah awal waktu. Ayah sifat kufur dari diri orang. Untuk kau batur-batur, iya loba kene di dia. Hayo batur di beresihan, mobil di kumah, motor di kumah, ayo mana can mani-mani gitu tuh. Makanya ada ulama mengatakan kalau kita makan pakai tangan, makan pakai tangan kita bersih atau kotor? Hah? Ayo mana ngajawab teh make sirah atau make manehnya ho teh dahar make tangan. Ah diki nasi rames. Nasi remas. Nasi rames pakai tangan langsung, pakai cap 5 jari. Anu huapna teh huap bungsu teh keur santri mah. Badag kerep. Badag kerep. Ainu sunakang jeung Rasul naon leutik carang. Ai santri badag kerep. Leuheung badag carang mah badag kerep gitu. Engke digayem nama bari dikobong ngagoler cenah. Kos kebo gitu. Geus ngacapruk make leungeun. Dahar pake leungeun, bersih kotor tangan urang. Terus oke anu nyontokeun mah. Jadi minantu awewe. Jadi minantu di imah mitoha jeung salaki keur dahar ngeunah sedang enak-enak makan. Jol mitoha ngomong nyai
Ieu sesehanan teh entos encan. Gebog teu leuwas paminan rumah. Lasya. Kumaha? Ayo cuci tangan dulu atau langsung pegang cucian? Atau makan nyuci tangan sambil nyuci baju? Ayo pernah nyeseh teh ya, biar situ pernah nyeseh. Kalau kita mau cuci baju tapi kita lagi mau cuci, sok cuci tangan dulu baru cuci baju dulu baru cuci tangan, atau cuci tangan sambil cuci baju? Ayo. Baru aslih nafsak, perbaikilah diri kita, yasluh lakan nas, maka semua orang akan baik kepada kita. Yang aneh di urang mah ari batur kudu bager ka urang, ai urang teu daek bager ka batur daek kumaha mang, tinggal di eta delak-delek we ka ieu tah si eta menyengsirikeun ka dewek sia anu geuring urang hatena. Batur ningali salah, batur seuri jeung seurikeun, batur ningalikeun, batur liwat ngadat aya aing punten-punten atuh goblok. Ceuk batur aing bingung ka sia, aing tadi liwat bade seuri naon sih jeung seurikeun aing, duh salah liwat tungkul bade ngari teu seuri-seuri acan nolong ka dewek. Ah tungkul moal ah bade kaliwat teh goblok, punten-punten atuh ka aing. Panriwa jeung jelema nu kitu mah eta mah jelema masalah dina dirina. Seperti di Bogor baheula aya preman mabok. Naik motor labuh. Gubrok dibawa ka rumah sakit. Aduh dong, aing awak nyeri kabeh. Hulu dijaga nyeri. Dadang nyeri. Sukana bagus awak aing potong kabeh dok. Dipariksa teh henteu Pak teu naon ye aing toh sia sok macam-macam henteu geus dipariksa teh kunaon ieu kunaon atuh nyeri ditinggali teh curugna nu rajet curugna teh kagiles jadinya bakteri. Kalau kita hatinya kotor maka semua dunia ini terasa kotor Pak. Maka bersihkanlah dulu kolbu kita sekalian supaya tidak kita dijadikan kaumun yuqinun. Jadi di sini ada kaumun la ya'lamun dan kaumun yuqinun. Itu biha sawa'ul ayati zahiratu alal afaqi wal anfusi wa hum la'an li'inhima kihim dauli lima kihim tadi karena nyaan maranehanana fi kadril imkani wal inkari la yurja minhumul iman wal ikrar, karena mereka terlalu kotor hatinya sehingga tidak diharapkan imannya. Nauzubillahi min. Maka lamun urang hayang jadi jelema harapan ti Gusti Allah, kapake ku Gusti Allah, yuk urang beresihan kolbu urang ku nyeueurkeun zikir ka Gusti. Ada encan itu? Encan ya? Gus Dur. Oh, tacan ada. Belikan deh. Semua orang itu makhluk Allah, betul tidak? Aya makhluk mana ini? Asy eta mah kanggo nang Nabi. Asy nu bener keur sakitu jadi sponsor hungkul oge nya. Kan inung nu ngandung bapak mah tiba ngompak. Semua orang itu makhluk Allah. Dan makhluk Allah yang paling mulia. Matanya sama. Bentuknya saja yang berbeda. Betul? Telinganya, jari-jari tangannya sama. Lalu bagaimana Allah menganggap satu orang itu mulia atau hina? Jadilah kaumun yuqinun, jangan kaumun la ya'lamu.
Ternyata yang membedakan antara yang mengetahui dan yang tidak mengetahui bukan dari apa yang dia ketahui. Keur ngabedakeun jelema ngarti jeung teu ngarti mah lain sakola di mana, pesantren di mana, Mang. Sia mah geuningan omong pesantren di Nagrog. Tak kudu ditinggali Nagrogna, Mang. Nu kudu ditingali mah bersih atawa kotor hate. Nah, paham tidak? Itu sebagai barometer orang yang berilmu atau tidak berilmu. Sanajan walau hafidho alfa kitabin, sanajan katalar 1000, walau kana wahidan fi zamanihi, sanajan manehna teh ngan hiji-hijina di zaman pang jagona, pang hebatna, hiji-hijina teh beneran kawas kijang, tiada duanya gitu. Eueuh nu ngelehkeun. Tapi kotor hatena, mungkin kotor hatena, mungkin poek paningalina. Semakin kotor hatinya, semakin gelap penglihatannya, semakin gelap penglihatannya, semakin sulit untuk melihat yang lain. Puntenlah. Ini jam saya, untung jam. Iya telah handphone, jam, handphone saya. Ya lumayan lah, Note 20 Ultra. Bagus kan? Terus dikunclung karena letak. Gila halus. Bagus atau jelek? Dikunclung karena letak nanti ternyata letak nanti aya semenan. Mungkin dikunclung dingus aya semenan nanti aya bosian di dinya. Terus dicor mungkin bisa diomekeun mah. Maka cepat-cepatlah kita bersihkan kolbu kita sebelum terlalu kotor dan terlalu jelek, sehingga tidak akan dianggap lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemae miskin mada takdir, benar tak? Kemae hina maku jelema, nu penting ulah tepi ka kotor hate dihinakeun ku Gusti. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma waj'alhu lana imam wa rahmah. Allahumma zakirna nasina minum majahid warzuqna tilawatahu ana rafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma Nabiyil Hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala